Santri Sorogan. Oh. Santri Sorogan rek pamit cenah ka Soreang, Mang Jo. Bari mulang ayeuna. Heeh. Jangan rek mulang ayeuna. Alah. Ya, hapunten nyawannya. Sakumaha anu disengaja disengaja hampura-hampura. Lamun geus bere, lamun geus ieu geus non. Mun teh mah kademelan. Kosong mah kadi deui buru-buru urang ngaji deui di dieu. Titip amanat ka urang Soreang subscribe. Amanat teh ka urang Soreang sadege ti Abah Uju nya, ka Pak Otang, ka Jang Nana, ka Pak Haji Solihin. Kabehanana urang Soreang subscribe urang subscribe. Karek ti ieu teh karek ti sawah ieu teh. Tunggu di mani tingaleun anu tingaleuun. Geus ieu teh we. Coba ya teh ka ayeuna. Nya ayeuna. Rek ayeuna cenah Mang Jo, tapi da 2 minggu deui rek ka dieu deui Mang Jo. Tuh. Aya pagawean heula meureun cenah Mang Jo. Kamu geus beres padamelan. Tong ieu deui.